Sasar Lampah Rahwana baris kasanggakeun TMA Nada. Nyelindung abdi ka Gusti tidak pirang-pirang godaan setan anu dilaknat. Kalian nyebat asmada Allah anu gagaduhan sifat murah, sifat asih. Murah na di alam gaib, asih na di alam nyata. Segedik ngegelar ia carios anu janten perlambang hirup manusia anu aya di marcapada. Hasil nulis para wali direka ku para pujangga disusun ku para empu anu linuhung. Kerja bareng sareng para karuhun anu parantos kantun. Rehna ia carios nelepas tina silip sindir silokatur sasmita. Kuarin urang sadaya anu aya di marcapada. Kelis katepi warni enggal anu kacarios. Sapa medal lembun irah wanda anu nuju sasar lampah kairi bentrok ala latria ais iya ais coba wala kanan di negeri raja negara Alengka Tirja Rahwana Dasamuka pengawakan jangkung badak simbar dada pewos cembros adutaya hingga napasamon lirpang parongan upamingan dika sentak sengor adutaya hingga na lami-lami ngan dikasaprap tanepun irah wana anu nuju sasar lampah tia keur di kangkorongan heula ai dalang can di korongan aduh rahwana na bae anu di korongan ae di mana ieu kula
tempat naon ieu, kamana jalan tiris asa eueuh pikeun bisi buteunana, hareudang asa eueuh pikeun pikipaseunana, keung asa eueuh pibaturan hirup, nya ka mana jalan keung kula Gusti keung mana batur kula, mana baraya kula, mana kolot kula, anak kula, dunia kula eueuh. Ieu meureun pambalesan pikeun kaula anu sasar lampah, kaula teu apal jalan. Ieu itu dulu hawar-hawar kepireng aya anu geus sasambat oi sahanya tuh saha tope suara saha eta geuning oi wow kadengeun hoi ah geus kapalang kadengeun sampurasun saha we anu di dieu rampes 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 Cil, usaha itu cil. Ayo duk kakang. Kadia cil lah jauh tinggi selain cil. Aya naon cenah cil? Itu dulu aya nu ngabat juga oi. Pangawakan jangkung badag itu dulu. Ciga dunungan urang oi. Saha kitu? Ciga rahwana. Cak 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 cak. Dulu geus lain anu bener cil. Keah, paman, hapunten paman. Hayo, tobat. Saha cenah sir saha? Oh dudungan eta dudungan urang geuning dudungan aduh saha eta dudung. Oh dudungan rahwana oi. Saha cir? Rahwana. Tuba. Unggah kamari wata suta unggah anu teu ka kiri-kiri atuh cir urang bisa panggihan eta deuleut dudungan urang. Hayu urang nyagakeun sembah pangembak tidak kapancenengan Gusti Prabu Rahwana cir. Nyanggakeun, nyanggakeun sembah pangembak tina ti kaula sadaya. Diterima, diterima ku kaula. Punggah kamari wata suta punggah urang bisa papanggih deui. Aduh, mohon ya urang bisa papanggih deui. Jeung saha cir maneka dieu teh? Itu sareng paman Kumbakarna oi. Saha deui? Aya lah. Panasaran kaula euy. Saha cenah saha saha batur maneh teh? Geroan, geroan, geroan. Geroan ku selai. Nanging hapunten bilih aya lepatannya gunungan. Heeh, jeung kaula urang selibak lum urang seli hampura. Cir, geroan cir batur urang cir. Mangga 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 mangga. Iya. Angkat ngegandeng bangun netaya karira nganggo sinjang kilampan mojari eta dulu oi aduh coba hemana sacana mojang riangan puncir
naon Gusti? Makhluk naon eta ka dieu hay? Walah. Direkna euy. Itu dulu teu apaleun. Oh, saha eta teh saha coba hay? Ongkon nanyakeun saha-saha rek dicium. Aduh. Geus nafsu eta dunungan euy. Namane Dedehem. Ieu teh hujannya. Oh, geun. Ari hujan teh hujan cai nya. Upami di dieu mah cai, namun upami di pabuaran mah banyu. Oh, kitu. Nya. Upami di ibu kota air. Oh, kitu. Di obo-obo airnya di obo-obo. Hop, geus. Ai nepangkeun ka Mama Jepri. Bilih teu acan tepang ye Mama Jepri nanya. Perkenalkan saya artis. Artis naon mana? Artis dari Jakarta. Oh, dari Jakarta? Iye. Yang Betawi? Iye, Betawi. Katanya dari Jakarta. Jakarta, Betawi gitu loh. Lu gue N. N. Eh, lain gitu. Aduh. Artis dari Jakarta. Mama Cepri, bugi-bugi iya bintang binatang tamu. Hei goblok, lain binatang tamu, bintang tamu. Oh, bintang tamu anu parantos tercemar teh. Terkenal dimana? Goblok, terkenal lain tercemar. Salah wae aing. Ih Arisia. Siapa namamu? Saya. Saya teh kabogona si Emboy. Ah, si Emboy nangis tamat ayeuna mah. Eh, kabogona si Emboy anu kasep teh anu motorna gede, moge. Anu cukup terkenalnya si Emboy. Nya si Emboy teh. Oh, si saha teh kabogona si Emboy teh? Neng. Saha tong? Neng Repa. Oh, Neng Repa? Nya. Masya Allah, bener iya Repa? Nya. Repa nol meureun. Repanol nya obat kudis, obat gatel dah. Uing teh kabogona si Emboy, baturna si Monday. Oh, lamun kitu maneh si Repa eta anu botak tah batur uing berarti si Emboy nah. Inojis. Mani kitu sebenarnya. Uing dianggapna si Emboy. lain si Emboy uing mah. Aduh. Duh, uing mah teu tujuan ka dieu. Uing terek hiburan. Bisa naon mana? Uing bisa nyanyi. Lamun kitu sok buktikeun heula. Mana merek menta lagu naon? Biasana ari anu biasa nyanyi mah, nya suarana teh mani iuh teh secuk nya. Iuh. Jiga ieu jiga tangkal asli. Oh, ngareunaheun sok. Nya. Dehem heula. Lagu naon ari maneh? Oh, uing hayang lagu ieu, lagu anu keur payu pisan nya. Lagu naon? Anak jalanan tah. Oh, soundtrack ka si Boy. Nya. Anu kitu teh ya? Nya. Anak jalanan sok. Anu bisa kieu teh ya? Oh, sok. Masak kapung luhur jauh di awang-awang mimpir kencang-kencang bangun saya taring rang suku narang los rejeng pamatuk nangelut mapa gemi kabari tari kamani nguruyu. Oh, berarti sok maneh anak jalanan teh jika gitu nya. Oh, Pak, Bu, bener teu Pak? Anak jalanan jika gitu. Entong memiluan gelo, Pak. Entong, keun we eta anu gelo. Nya. Anu kitu. Ayeuna hiji kakarege, dua. Lagu India. Tumheho. Heeh, tumhe. Tumheho. Oh. Tumheho. Lain tumleho lain. Tumheho. Bisa wing bisa. Sok. Merege hese. Masak ngapuluhur jauh di awang-awang mimpir kencang-kencangan bangun saya taring rang suku narang ngawas rejang pamatuk nangelut mata kemeja peri tarik namani nguruyuk. Apunten, Jeffrey nuhunkeun aqua gelas sareng autan 2.
Kangge naon eta? Kangge ngaracun maneh. Ai sia mani kitu pisan. Nyesekan gembet. Cir. Naon maksudnya maneh eta kaos kitu? Nah kumaha kitu? Oh, uing mental lagu anak jalanan. Nya. Geuning kaluarna mesat ngapung duhur jauh di awang-awang lagrag gudubrag. Terus mental lagu India mesat ngapung luhur. Ya naon maksudna maneh? Hah? Ngandung maksud naon eta? Eka rusak seni? Ih, lain ngarusak seni. Da emang lagu naki tuing mah bisa nangan hiji. Sombong na bae. Jauh-jauh di Jakarta. Tumini bojone cayo cayo. Tumini bojone cayo cayo. Oh, tumini bojone cahyo. Ya. Oh. Tumini bojone cahyo cahyo. Syaritem bojone karmin. Tobat aing. Ayo Cir. Aduh. Urang ngahibur keluarga besar. Sok buktikeun bae lamun maneh bener bisa nyanyi. Sok buktikeun ka Bapak Cepri, nya. Buktikeun ka Bapak Cepri, yen maneh di Jakarta jauh-jauh teh, nya. Jauh-jauh teh di Jakarta sok bener. Mangga urang pakaulan kangge urang kali sunatna sok, taekeun ka Nurahwana. Hah? Oh iya. Sok. Ayo Mama Cepri, panganten sunatna. Urang kali sunatna diantos. Kah? Mama Des. Oh, Mama Des. Mangga. Sok mangga diantos. Heeh, Mimin Des sing antos diantos. Urang sasarengan pakaulan ya. Minangka rasa bika. Abah Cia aja, ayo mangga Dede Comel. Sok mangga. Lah daripada mangkus, pusing urang hiburan we nya Pak Jepri nya. Hiburan daripada pusing mikiran naon? Hajatan nuju nu kondangan loba. Alhamdulillah. Cipri mau aja, ibu aja semoga. Ini cuma yang dianggap. Kurang kali sunat sama kan? Ora weruh jalan jalan
Nuhun, Mama Ajat, Mimi Ajat. Alah, luar biasanya. Mani hebat. Euy eta deuleu keluarga besar Bapak Jepri, ya. Bilih nambihan deui. Nambihan ka gemes baso. Alhamdulillah. Mani berkah. Mani kenging sakardus. Alhamdulillah. Aduh. Cil. Aduh, nya oi kaul parantos nya. Urang adohos deui weh ka dunungan ye. Bilih aya priyogi. Cir. Dalem Gusti dalem. Halah. Kumaha ayeuna, Cir? Pakaulan parantos, keluarga besar Bapak Hajat Ibu Hajat. Aduh, mani luar biasa Gusti. Bener teu salah. Atuh ayeuna mah mangga urang ngalaksanakeun tugas ye. Kumaha kitu? Urang adeus ka bumina Bapak Jeffrey, urang ubrak-abrik si bumina dicandak sagala karamana kengengna naon terus dipasceun dipiceun ye. Lamun kitu hayu urang pareng-pareng adeus ye. Sampurasun Bapak Jeffrey ieu kaula rek adeus. Sampurasun. Pantal keun wae teu naon ieu minangka hiji kias sagala karaman anu aya di Bapak Jeffrey parantos dicandak ayeuna mangga urang piceun sasarengan mangga kadunungan ieu ka Kakang Prabu ieu karaman ku kaula rek dipiceun rek dialungkeun diiring ku pribahasa kumaha cenah bahasana teh sing kentar kelawan kentir Ari kentar kentar kegawaning angin Ari kentir kegawaning bayu mabur sirna debekaning cahya dikentos maring kerahayuan sareng kaslametan kangge Bapak Jeffrey sakeluarga khususna umumna kangge urang-urang sadaya itung cing hiji dua tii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 
mabur-mabur. Sirna, sirna tebekaning cahaya, tebekaning cahaya, tebekaning cahaya, cahaya kehidupan, cahaya kehidupan kaki Bapak Jepri sekeluarga. Amin lah. Nuhun, nuhun, nuhun Bapak Jepri, nuhun. Ah, benglus lampahipun ieu para tenau lir pente bareng sawah kerbagang sapraptanipun ieu ti awang-awang nyororot hiji makhluk nyatana anuman perpancana suta rahwana
Ditis waci nebus tari digang mangsa duta baulah lumpat selain kapangkih ku kaula aina kene. Tobat saha itu cir? Duka, duka gusti, duka duka antos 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 antos. Ula lumpat rahwana kapangkih ku kaula aina kene. Rahwana kapangkih ku kaula aina silai kula sambat kadiaya. Tobat cir dayam itu dalam si Hanoman cir. Ah kun tenang om. Tenang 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 kalem mangsam guru di sang harapan ku kaula jeng si Buncir saha maraneh gih tepaham. Iya kaula pangabdina setia. Ye. Rek naon maneh Hanoman? Kaula rek yang kalang tudungan selain si Rahwana. Naon salahna? Bungan sok nyebarkeun kagara murga di alam dunya. Dengekeun ku silai. Naon? Dunungan kaula geus insap geus tobat. Teu bisa. Sakali setan tetap setan, iblis tetap iblis. Wow. Lamun kitu urusanna selain teu bisa dibawa bener, teu bisa dibawa damai Hanoman. Sok kumaha kahayang selain tarung bae jeung kaula. Wani marang aku. Ora wani dening ngapa. Kon lanang, kula lanang. Uing botak. Gadeng sia. Alah. Tega lara, tega pati. Ya, coba. Wala, wala, anjing. Wah, ekam mana sia? Kekuat kaulah lah. Cir, ayo, tobat. Rahwana, giliran selain maju sia Rahwana. Pisang harapan ku kaulah. Para wargi. Atu ieu antara Rahwana sinareng Hanoman silih sepak silih tupak silih seret semeredan. Padang dipungkir kedar padang disinglar papasten anu tumiba ka Rahwana kembang titik sebar sari-sari tutup lawang si gotak Rahwana palos. Rupina naon anu tiasa disanggakeun téh mohonna. Hatur nuhun dina perhatosanana.
Insyaallah orang biasa pendak di lain kesempatan. Pribadosa para kanca anu bertugas undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios. Hatur nuhun Bapak Jeffrey.